Bismillahirrahmanirrahim. Ya teh, kabdi disebutna wirid 10 nyapanya. Wirid 10 tah. Konya lirawe ieu mah. Al-Fatihah 7 Anas. Tah. Al-Fatihah 7 Anas, 7 Al-Falaq, 7 Al-Ikhlas, 7 Al-Kafirun, 7 Ayat Kursi. 7. 7-nya 7 nyapanya? Terus baikatul shalihah tah 7. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kudu teh harakatan kita sia ngaosnya. Gampilkan tah gitu. Tas ada 8, salat Ibrahimiyah. Dina nu paning, Pak. Salat Ibrahimiyah teh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Kan kabeh teh dicatet sadayana eta. Wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina. Tah tamen dicatet ayeuna teh. Fil alamina innaka Hamidum Majid. Hafal kan? Nyata dina salat nya dina namina salawat Ibrahimiyah. Ibrahimiyah katanya. Pak, salat Ibrahimiyah ta eta. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad kami tanam tidinya. Nya nyata syarat nih atahiyatu tah kaituna. Kan atahiyatul nama duikeun ka ashadu eta mah tasahud. Ka salawat nih nya, terus salawat Ibrahimiyah kitu. Nya salawat Ibrahimiyah dan salawat ya. Karena apanya? Itu suratnya enon nomor 7 bayat baqiyatus shalihah. Ya. Ya subhanallah. Subhanallah. Alhamdulillah. Ya. La ilaha illallah wallahu akbar. Ya, namina baqiyatus shalihah teh. Dina netepan ieu ning naon? In pa. Terus takbir eta kan Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar teh eta. Baqiyatus shalihah. Tah bade doa setiap hari mangga. Aya nu jadi mandi antapane ge abdi Pak eta sok ngagugahkeun mah ieu kitu subuh eta we. Ih lancar we Pak kehidupan teh. Ya baca istighfar kamil. Tah istighfar kamil. Tah teh henteu diharkat ku abdi nya tinggal ku bapa. Iya. Iya. Al ahya. Tah mun sakitu. Allahumma gfirli makosid. Tah, da ka makosid mah naon kahayang urang simpen dina hate hadirkeun nyapa dina manah. Da eta ditinggal ku Allah kan orang ngaos ieu doana. Allahumma al. Allahumma al. Allahumma al. Bi. Sanes ni bi. Oh, bi etanya. Ya. Allahumma al bi. Albi wa bihi. Allahumma al bi. Albi. Sanes entong di albi keun. Albi. Janten alna nyambungna kana Allah. Allahumma al. Allahumma ab. Allahumma al. Bi. Tah kitu. Allahumma al. Bi. Allahumma ak. Sana ya, tentang dibaca ak. Disambungkan. Allahumma al. Allahumma itu pak. Allahumma al. Allahumma al. Al. Tah kitu. Bi. Oh, tong dibaca ini. Kan disukunkan langsung. Mim alif pak. Sukun patah map. Allahumma. Allahumma. Al. Al. Karasnya? Ya. Allahumma albi. Al. Bi wabihim. Bi napanya kan ya? Iya kan? Wabihim. Bi wabihim. Wabihim. Ajilan. Ajilan. Wa ajilan. Wa ajilan. Panjangkan anak. Wa ajilan. Wa ajilan. Ya. Fid dini. Fid dini. Wad dunya. Wad dunya. Wal akhirah. Wa akhirah. Ma angta. Ma angta. Lahu. Lahu. Ahlun. Ahlun. Walatab al. Walatab al. Bina. Bina. Ya maulana. Ya maulana. Manahnu. Manahnu. Lahu. Lahu. Ahlun. Ahlun. Innaka. Innaka. Gopurun. Gopurun. Halimun. Halimun. Jawadun. Jawadun. Karimun. Karimun. Raupur. Raupur. Rahim. Rahim. Terus itu beres. Raupur. Rahim. Ya ku abdi kantor susun ngebu di awas pak. Sajamun ya teh. Karena kan 7-7 ngawas orang nyantai deh. Sekerap dinya. Saya sekedik. Sop enggak? Allahumma. Albi. Ya. Wabihim ajilan. Ya. Wa ajilan. Sip. Fidini. Ya. Wa dunya. Ya. Wal akhirah. Ya. Ma anta lahu ahlun. Ya. Wala tab al. Biha, bina. Bina. Ya. Ya. Ya mal. Ya maulana. Ya maulana. Man, manahnu. Lahu. Manahnu lahu. Mana panjangkan? Manahnu. Manahnu. Kayak alif kan? Ya. Lahu. Manahnu lahu ahlun. Ahlun, inharkeun we. Ahlun. Ya. Innaka gopurur rahim. Gopurun. Gopurun. Ya. Halimun. Ya. Jawadun. Ya. Karimun. Ya.
Ro'upur. Oh, ro'upur, ya. Rohim. Ya, eta hamzah wau sukunom hau jantan aya wadahna dihanap tah nu. Ro'upur eta. Mana deui nu teu harta sok? Mana teh teh dal tadi mah. Oh, ro eta nya. Mohon, ro. Mohon, Pak. Jika dalnya. Abi tulisan abi itu teh. Itu abi mah can-can biasa ya. Nya. Numpak itu ro atau dol? Iya. Kira-kira ge mah. Nya. Oh, mun teh dal pasti ro. Kitu nya. Mun amun lepat pasti teu enakeun. Nah, minta mah daupun, nah, daupun. Eh, ro'upun mah sering nguping kan? Ya. Ro'upun rahim. Pas kan sana nanya panya? Alhamdulillah. Ya teh doa 10 wirid gitu.